Bau waduk gitu. Maknya anjing. Oh, bau waduk abah. Nu di dahar teh tai sia. Goblok si anjing ah. Goblok. Aing ngakan waduk beureun teh tadi teh euy. Tapi da ngeunah. Da seger. Aduh, lapar ya. Gua dahareun tengah leuweung ya. Yang dahareun ke mana itu ya? Bukannya emang ibu buahan atuh. Bukan tadi ya. Nah, leuweung kieu ieu teh. Lapar deh. Buahan eueuh dih, dahareun eueuh, cai eueuh, komo halodo. Alah, ieu buah naon ieu? Wow. Ah, ieu buah siuh ieu mah ieu, buah langka ieu. Bruh. Heuh, tah ieu bisa didahar ieu. Bisa didahar ieu. Kelak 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 kelak. Ieu ngan hiji ieu. Eueuh deui. Lainna ka mana ya? Wah, ieu mah dahareun ieu mah kudu bisa di berkembang biakeun ieu. Kumaha carana nya? Kelak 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 kumaha carana ieu supaya ieu jadi loba. Kelak kelak kelak. Tah, ingat urang dahar. Dahar ieu urang dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Cing ngalobaan, cing baruahan loba. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kebeneran ieu loba ieu. Loba sikina ieu. Kebeneran tuh, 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 tuh. Tah, tuh loba. Cing urang dahar heula. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha daharna mah hares ieu lu. Lah, haseum euy, tapi segar tah. Yang di leuweung kieu mah, tama eueuh deui yeuh. Nambahan tanaga yeuh. Duh, jeung tangkal ieu ngahalangan deui ah. Tah euy. Ah. Alhamdulillah. Hah, tenaga aya deui yeuh. Geus ah, enak balik ah. Alah, karasa ieu. Karasa ieu. Modal heula ieu mah ieu. Jahanap di dia. Ah, ngeunah. Ngeunah euy. Eta sikina can bijil jadi. Aduh. Ah. Geus euy ah. Ah, cing urang kubur heula. Kubur dieu. Kubur dieu. Ke jaga tahun 2023. Ieu siki bakal jadi Buahna teh bakal loba. Engkena bisa didarahar ku balad-balad urang, ku baraya urang. Cing jadi, cing jadi, cing jadi, cing jadi, cing jadi. Wah. Sabaraha ieu, Wak? Majeuna. Oke, kan ngenteh cai. Istirahat lah. Oh, cai beak. Dahareun eueuh berenang. Ah, iya. Haus euy, hayang barang dahar sugan. Ieu da kantong eta beak pisan. Eueuh. Si sugan dia hareup lah itu bari na ieu ngiuhan, ngiuhan. Ah, wah, leuleus, Wak. Istirahat wae dia. Heuh, masa sakedeung ah, leuleus. Eh, rokok mah aya nya. Ah, rokok mah aya ieu cai. Rokok eueuh dahareun. Cai eueuh. Beakeun. Tuh. Ah, iya. Cing anta rokok. Rokok mah aya. Rokok nu aya lah. Da piraku teu nginum wa da hanaan gahang teu ngeunah ngarokona ge. Ya sugan di jalan aya nu meuceun cai atawa naon sugan. Da urang teh. Tadi ya mun nyaho mah sorangan mawa sabotol mun urang tadi meuli heula. Tuh aya rokok loba keneh. Cai beakeun ceuk urang ge lamun ka gunung. Usahakeun cai mah kudu nomor hiji. Tadi apaan uwa dek mawa 2 botol. Teh ku halodok ieu mah bubuahan di leuweung ge jarang gitu ngan sugan we insyaallah kaharep. Da urang piraku ya hanang kieu meureun sugan, sugan mangi sugan. Kan aya nu sapedahan aya nu hiking nu ulah hanang teuing. Heeh, supaya jangan minum lah. Jangan minum. Tuh pas pisan wae istirahat we jam 12. Jam 12. Arah kabelah ditu we nya jalannya, kabelah ditu nya. Nya tuh. Da baheula mah daerah ka itu ceuk kolot cenah loba buah-buahan terong nu kara itu jeung sajabana. Sugan gitu mah. Bah baheula teh mah kitu. Heeh, sugan we kaparengan. Mudah-mudahan urang meunang teh lain naon teu kuat kana da cai eueuh atuh kumaha sugan. Sugan we atuh nya hareup apa bener nah bener nama heuh sugan gitu. Ah caritaan eta sugan. Hiji bagi dua ge tuh. Heeh. Lah supaya ka dieu we tah. Garing kena naon da ngaroko mah heuh hayang. Tah mawa persiapan tadi ka gunung teh mawa sabotol. Heeh tadina kembali hayu lah ngareyeh deui lah. Nyebar buten lulus, tong suluwiden da lain bolon. Taruh ke bawah tah. Ngalun nih. Ah, capek. Minta tadi yang minum haus naang kulutus we meuni ampun albatan. Kantong berat sekali ewang berat kantong ah berat ke bawah tah. Aduh Gusti. Albatan budak pisan ieu mah ampun. Kek kek kek. Iya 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 iya. Eh. Mata keur culang cileung tah. Cek urang naon? Tadi bakal tuh kan alhamdulillah. Ayaan, Wak. Ngajedog heula. Ayaan, Wak. Bener Wak teh mah Wak. Siuh, siuh. Mana? Siuh. Aduh, keur mahanaan gitu. Ya, kepak ieu, Wak. Aduh. Matakna kudu sabar naon ge. Cek urang. Ieu nu deket heula. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tong waka muk mek mek bismillah heula. Bising, bising parap orai. Ah. Tapi heuh. Bener Wak, mah Wak. Ah, nyaan euy. Matakna kudu sabar, Jang. Kudu sabar. Ah. Si bener euy si Wak omong-omongan ah. Asli ieu mah. Asli matak ge. Da cek kolot baheula ge cenah di belah ieu teh terong. Terus bangsa-bangsa ning bubuahan teh. Araya, araya. Alhamdulillah, Wak. Jagung euy urang mah da kenek euy. Urang nu manggihanana koplok. Nah, mun urang asak nu ieu mah. Ya asak keneh, asak euy. Alah keur di jalannya. Heeh, jangke-jangke tong tuh dari perjalanan jauh keneh. Tuh tuh aya keneh euy. Ah. Tah alah sekali emang ah. Cukup tuh. Keur engke. Haben we tuh ngarasa maneh. Papar naon hayang kateuhak engke teu bisa leumpang. Sok alah heula ieu. Antong baik urang dua, ayeuna mah jagjag, Wak. Yo, yo. Jadi tah lebar jadi jadi. Geus. Tiang hari bisa ya keneh. Eueuh. Jadi mumpang. Jadi beakeun teuing bae ieu mah miheulaan careuh nya. Careuh nya. Heeh. Antong ku urang di wah. Yo. Nah, kurangnya tadi dilebetkeun da urang udah lulus tadi mah wah ayeuna mah geus tinggal opat ieu mah ah. Istirahat deui. Dah deui yeuh, ieu sap. Baik, teman mah. Sok diuk dinya. Aduh, baheula pernah ka leuweung ieu kuring yeuh. Baheula kungsi ulin kuring teh. Ayeuna ieu ka leuweung ieu deui wae ieu. Ah, ulin deui ka jero ah. Tah, eta kayaknya ayeuna perjalanan kan masih jauh. Geus beunang. Dibeakeun teuing jang ke di hareup. Heuh, teu nanaon. Udah lulus urang susah di teh ngomong bae alhamdulillah Nah, kieu ge tuh. Jagjag. Tapi biasana mah mun seger. Di leuweungan. Seger. Karena naon? Eh, niruas. Karena naon ieu teh? Saha? Iya tos jalan-jalan, jalan-jalan efek teh. Oh, Beakeun cai, beakeun naon alhamdulillah meunang ieu ya, meunang buah. Meunang naon eta teh? Naon teh ieu teh? Gerak asaan. Siuhnya. Siuh. Cing. Siuh. Siuh. Heeh. Aya meureunnan genep siki mah ngan ieu ye. Alhamdulillah udah lulus naon itu ieu aduh menak nu kieu ada asa jag-jag deui seger. Seger. Nya, Seger kieu ya. Seger seger pisan. Sehat deui aduh. Tah bilih hoyong keneh mah tah aya keneh. Aya di tanaga. Bagi-bagi ieu we, bagi-bagi rezeki. Aya di tanaga. Di mana? Ah, Ngahaja ka dieu. Ngahaja. Heeh. Sok tah tah. Gaya rencang. Asa asa apal ieu teh rasana gitu. Jeung bauna gitu. Siu. Siunya. Heeh, tapi asa apal ieu teh bauna ya. Baunya bius bau siu ah sok ngacapruk wae bau naon. Sok ge paleut-paleut lah da sok we da ieu bi tos bieu nuang opat. Tuh, asa bau tai. Tai. Heeh. Bau tai, bau tai abah ieu mah. Abah. Jauhan junu-junu kieu bau tai ge sok. Ye, baheula teh ieu nya caritana teh abah teh baheula teh ieu. Ka dieu lapar kalaparan ieu. Tah abah teh manggih buah ieu hiji. Heeh kitu. Tah ku abah teh ieu di dahar. Tadi nyarita wah kumaha tadi. Ajarkeun cenah kolot baheula mah kahareup. Heeh, tah itu buah ieu teh di dahar ku abah teh. Tah ku abah teh dipodolkeun di dieu teh, meureun sing horeng jadi. Tuh, ieu teh. Heeh, jadi bau waduk. Aduh nya, bau waduk. Gitu. Nya, nya. Oh, bau waduk abah. Nu di dahar teh tai sia. Goblok si anjing ah. Goblok. Geus seger banget tuluikeun we lah. Siu. Ai. Siu. Jag-jag deui kana tanaga ieu ah. Ieu ah ulang ngeureuy deui lah. Garelo nyen konten pika kieun di tengah leuweung. Tuh, siu abah bau waduk. Bau siu wad. Siu waduk. Siu wad. Kanggo wargi abdi sadayana di mana wae ayana, bantos abdinya subscribe, komen di Barunagri Channel. Abdi sadudulur. Hatur nuhun. Mantap, mantap, mantap.